dina waktos ngalaksanakeun sujud teh saurna ma'a tankisin kedah disarengan sareng jungkir diantar tapi'a kalawan yen ngaluhurkeun naon aji zatuhu biritna si jalma wama jeung perkara haulaha anu aya dina sakurilingeunana eta biritna si jalma ala roksihi ngaluhuran eta birit kana mastakana si jalma waman kibaihi sarta ngaluhuran ieu birit kana dua tak-takna si jalma lil itiba karena eta teh arah-arah turut ka Kanjeng Nabi palao in akasa maka lamun sabalikna awata sawaya atanapi sami ratana antara biri sarang mastaka oge sarang takrakna si jalma lam yujihu maka tenyukupkeun eta sujud ka si jalma anu salatea naam reres in kana lamun buktos bihi kasih jalma naon elatun ari ngagaduhan panyawat la yumkinuhu anu henteu kongang eta si jalma maaha sarta eta panyakit teh naon asujudu ngalaksanakeun sujud ila kadzalika kajaba dina ngalakonan sujud teh kedasami ratana antara birit sareng mastaka oge dua tak-takna si jalma anu sholat aja-aja'ahu maka etamah nyukupkeun sujud ka eta si jalma anu ngagaduhan panyawat teak.